Ada uak teh, uak maung teh, uak teh maung. Atau Edan. uak na maung, teh kudu dijawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah di malam ini, bahkan ini menjelang paginya, geus Janari, menuju ngobrol kawasan aya kasilaturahmian ku Waano yang lebih populer dengan Waano Maung Bodas. Damang Wak? Saya Alhamdulillah tiasa numpaheun ka dieu. Janten langsung kana poin pokona wakilah. Ketika aya branding nama Waano, ayeuna lebih kana kekenalna Waano Maung Bodas. Mungkin sebagian orang terang si Maung Bodas naon, tapi lebih detail sih hoyong uninya gitu. Nya Maung Bodas teh naon sih gitu. Karena sebagian mah menganggap kok karena puntennya sok aya ditempel dina mobil, ditempel dina naon atau pakai baju, wah itu LSM, wah itu anu orang lain bisa menilai LSM itu apalah. Itu lebih detailnya kumaha tah, Pak? Maung Bodas itu salarasna berdiri berbentuk padepokan ya, berbentuk padepokan. Di waktu masih dulu teh masih di ormas itu kan, masih di ormas tertentu lah, itu kudu disebutkan ini batu geus arapaleun. Ruruntuk ormas itu. Cuman pada waktu harita bentuknya padepokan. Nah, padepokan memang hari ini jalmi liar lah, banyak definisi tentang padepokan itu apa, karena di sebagian tempat padepokan dihuni oleh orang-orang yang memang tidak bertanggung jawab gitu kan, dengan isu-isu tertentu, mengangkat hal yang ritual, mistis dan sebagainya gitu kan. Padahal ketika orang apal gitu kan tentang searching ya, orang tracking gitu non padepokan gitu kan, ternyata padepokan itu sebuah wadah kawah canda di muka, tempat menimba ilmu agama termasuk kanuragan gitu kan. Itu dari Pulau Jawa yang dimulai pada zaman wali. Bahkan walau alam bahwa Abi pernah naros ke salah satu guru minta dipedar dari mana asal ngaran padepokan gitu kan, dan kaitan dengan kepesantrenan seperti kumaha kategorinya. Ternyata ada yang unik di padepokan. Ternyata padepokan dulu teh cenah gitu kan, walau alam, tapi istilah anu ayeuna pasantren teh baheula teh padepokan. Gitu. Makanya padepokan teh cenderung mentak ayeuna jadi pondok gitu kan, pesantren gitu kan. Itu cek menurut versi lain. Walaupun sebetulnya pondok pesantren itu dimanai secara agama itu tidak demikian. Jadi para penghuni padepokan disebutnya cantri. Bukan cantri-cantri. Kita kalau orang nonton film kolosal, pastilah padepokan cantri-cantri itu berkembang, sehingga karena itu dijadikan sebagai pemondokan padepokan tersebut dan dihuni oleh cantri-cantri yang belajar ilmu agama, ilmu kanuragan, berkembang sampai sebelum ke pondok pesantren teh beralih nama, berubah itu kan, bukan berubah, jadi ada penambahan itu kan, jadi pondok pecantrian. Padepokan teh pondok pecantrian karena para cantri-cantri mulai tinggal di situ. Biasa nama kan hanya sebatas ngaji, diajar bela diri gitu kan, pulang dan sebagainya. Tapi berkembang jadi malah santren, tadi cingdinya, jadi pondok pecantrian. Berkembang kadieuna tina padepokan cantri jadi padepokan pacantrian, nepikeun ka pondok pasantren. Kan pondok pasantren artinya pondok pasantrian. Jadi santri-santri itu awalnya cantri penghuni padepokan sehingga mondok gitu. Tapi walau alam. Jadi Abi can menemukan sumber yang jelas lah itu kan, yang termaktub masalah itu cuma hanya berdasarkan keterangan tersebut. Aktivitas pada masa itu memang ketika pun waktu harita abdi di ormas itu kan tetap sesuai dengan nama, ada kajian-kajian agama. Betul. Kemudian ada juga latihan bela diri. Nah, nanti sebelum kita bicara filosofinya,
apa itu mung bodas gitu kan. Nah kemudian karena berdasarkan kebutuhan, kemudian oge orang teh kudu taat karena aturan gitu kan. Ketika orang membentuk sebuah lembaga maka harus ada legalitas. Dilegalisasilah tahun 2016 dengan bentuk yayasan. Kenapa yayasan? Karena hari ini image gitu kan, ormas LSM ini karena ada banyak oknum lah, artinya ada banyak oknum sehingga dipraming lah bahwa ormas itu dalam tanda kutip gitu. Akhirnya ketika mau bodas diurus legalisasi, kita tidak mengambil nama itu, akhirnya membiaskan, walaupun memang abi lami lah di organisasi tersebut. Jadilah mau bodas 2016 tanggal 1 bulan April, dirintis dengan beberapa teman. Dari situ ya mulai dipikirkan terkait dengan program-program kemana ya mau bodas teh arahna, dari mulai ayeuna visi misi moto. Akhirnya rundinglah dengan beberapa guru dan melakukan tirakat-tirakat. Akhirnya muncullah sebuah inisiatif bahwa ketika kita ingin manfaat, maka bergeraklah di 3 wilayah. 1 sosial, 2 kemanusiaan, 3 keagamaan. Akhirnya dikuncilah gerakan tadinya. Kan itu visi misi dan arahnya kemana yayasan mung bodas teh. Jadi kita belum bicara tentang program lain lah seperti lembaga pendidikan, tekadinya arahnya. Kemudian kita harus punya fondasi naon jeung mendasari mung bodas kudu kumaha, karena supaya mung bodas itu teh betul-betul sebagai wadah anu bisa manfaat. Nah, ketika bicara kemanfaatan, akhirnya kita mencari nama. Iya kudu dihartian naon mung bodas teh, ulah sampikeun ka mung bodas dihartian satu leuweung. Tuh kan da aing ngaran mung bodas ngaran satu. Tuh kan bahasa Sunda kan lamun dibawa ke Jakarta mah da geus moal payu eta ngaran mung bodas teh da jadi macan putih. Nah, ini yang kadang salah, mung bodas disamakan dengan macan putih. Beda. Ari mung bodas mah lain macan putih. Walaupun ayeuna gambarna mung bodas itunya macan putih gambarna mah. Itu hanya sebatas penyelarasan saja gitu sebetulnya mah. Ari mung bodas teh. Nah, setelah melakukan beberapa arahan guru, ya tirakat-tirakat tertentu, akhirnya ditemukanlah makna dari mung bodas itu. Sekaligus menyembunyikan arti yang sebenarnya. Mung bodas itu menjadi sebuah singkatan. Manusia unggul boga darah Siliwangi. Nah, manusia unggul darah Siliwangi. Naon ari Siliwangi? Ya aya nu salah tafsir deui. Seakan-akan Siliwangi itu adalah sebuah nama ya, yang identik dengan sebuah kerajaan dan sebuah sosok manusia. Padahal Siliwangi itu gelar, sifat. Itu kan gelar dan sifat, bukan sosok seorang nama. Karena Siliwangi itu memiliki makna Silya Asa, Silya Asu, Silya Siliwangian, itu singkatan. Itu sifat. Dan kita maknai bahwa itu adalah akhlak Rasulullah. Seperti demikian. Kemudian ketika bicara manusia unggul, kita khawatir seakan-akan penghuni nate orang-orang unggul. Padahal mung bodas itu sebuah tujuan. Maksud tujuan kieu. Manusia unggul boga darah Siliwangi, berarti anu boga sifat Silih Asa, Silih Asu, Silih Asih, silih kasa sama. Lamun manusia unggul berarti kudu hebat, kudu alus lah. Nah sehingga muncullah sebuah keterangan. Jadi Mang Muasi memiliki 2 makna, menyembunyikan kalimah khairunas angfa'uhum linnas. Itu makna yang sesungguhnya. Jadi disembunyikan ke orang teh. Jadi aya khairunas teh sebaik-baik manusia, berarti manusia unggul. Angfa'uhum linnas, bisa memberikan manfaat untuk orang lain. Silih teh disembunyikanlah itu. Dan kali nama rek nyieun ngaran yayasan teh yayasan khairunas angfa'uhum linnas awalna mah tad. Kapan ke singkatan lo? Hah? Ai singkatan. Kapan singkatanna mah jadi mung bodas?
jadi manusia unggul teh kudu boga, kudu asih ka sasama. Kadinya dinya keneh. Urang make ngaran Haurinas apa mau bodas ye. Akhirnya urang literasi. Ada dua kesepahaman waktu itu. Urang terek nyeun ngaran Haurinas atau mau bodas nu dipake. Setelah literasi, kita baca sirah, ternyata di Pulau Jawa, utama nama di Jawa Barat, Sunda itu kan, Jawa Tengah, anu aya kental bukti-bukti sejarah sukses pola dakwah anu dipake teh cara Wali Songo. Nah, makanya ini banyak erat kaitan dengan istilah-istilah para wali, sampai ada pondok tirakat dan sebagainya. Kunaon pana gitu, karena memang di Pulau Jawa lamun hayang berhasil ya versi abdi ulah jauh tina pola Wali Songo da kabuktian nepi ka kiwari aya bukti-buktina keberhasilan dakwah beliau gitu kan. Nah, kemudian melihat kunaon sih nama-nama asli Wali Songo disembunyikan sehingga nu populer nanti bukan nama aslinya. Seperti Syarif Hidayatullah jadi Sunan Gunung Jati, ada Sunan Ampel, ada Sunan Gila, Sunan Muria itu kan. Aya Ampel teh naon, ada Gunung Jati teh naon itu kan. Boa-boa di tanah Jawa mah ya, termasuk Sunda kudu disumputkeun istilah-istilah alus teh. Kemudian ya orang lebih menggunakan seperti itu. Teruslah selesai diputuskan ngaran teh mung bodas anu isina teh khairun nas ampun minas. Lamun batur organisasi teh perahu, lamun urang jadi tujuan. Namun tujuan jadi kudu jadi mung bodas hirup teh kudu jadi khairus ang pemlinas. Lamun hayang jadi manusia unggul kudu bisa nyin kehadiran kayak sama intinya dikunci gitu, sehingga carana kudu kumaha dimulai cara hiji ngaji diri ya, 2 ngaji rasa, 3 bebela ka agama jeung negara itu dikunci nu eta. Terus kumaha cara ngasahna? Maka aya moto peka peduli pasti. Catat, daftarkeunlah ka notaris, ke Kemenkumham. Dirancanglah logo. Itu logo filosofi Islam sadaya sebetulnya Komite Pedar. Kemun sempat we ayeuna nya mun disebut irah deui. Berjalan 2016 sudah bentuk yayasan anu bergerak di 3 bidang sosial maupun keagamaan. Sarang dina ADART dicantumkan dan sudah di-ACC oleh Menkumham bahwa Yayasan Mung Bodas bisa dibuka cabang seluruh wilayah dan Indonesia dan luar negeri. Itu udah ACC. Berarti kategorina anggar yayasan. Yayasan. Karena itu kita fokus dengan kegiatan sosial dan sebagainya, dan karena kebiasaan rutinitas padepokan itu bisa dihilangkan seperti rehabilitasinya ODGJ narkoba, kemudian maturan orang-orang hijrah gitu kan, sehingga walaupun orang bergerak dengan bidang agama nu eta mah bisa ditinggalkan. Akhirnya berbaurlah di situ. Ketika mulai menerima santri-santri kalong anu didinya ngaraji di Al-Azhar ilmu agama, ilmu kanuragan itu kan, adalah semacam keinginan salah satu alumni padepokan anu hayang masantrenkeun budakna. Akhirnya musyawarah lah dengan beberapa perintis gitu kan dan orang yang peduli. Kumaha ieu lamun urang ayeuna cuang legalkeun pasantren. Karena walau kumaha gerakan-gerakan agama teh ulah sembarangan, sangkan urang loba nanggung jawab. Loba nu manto karena hubungan dengan Kementerian Agama. Amina urang salah nu ngageungkeun, ayeuna naon bisa urang mengikuti program supaya teu ilegal. Diuruslah legalitas pondok pesantren. Karena kita konsepna alam, saya lihat di Kemenang ternyata aya item tentang pondok pesantren alam. Aja itemna kan jenisnya banyaknya pesantren teh, aya pesantren alam, pesantren naon gitu kan, aya nu khusus. Maka kita pilih pondok pesantren alam. Alhamdulillah 2018 keluar izin operasional dari Kementerian Agama. Sudah dilakukan verifikasi
itu kan, dari KUA, Kementerian Agama, dari Depag gitu. 2018 mulailah di situ kita susun kurikulum dan sebagainya. Alhasil jadi pesantren lah. Tapi walaupun guys jadi pesantren tetap ngaran Padepokan teu leungit sampai ayeuna, termasuk stigma umat itu kan, masyarakat tentang Padepokan masih kena banyak yang menganggap negatif. Geus jadi pesantren ge anger we gitu. Wa anu mah bahkan aya nu masih kena nempel. Jadi mau ngudasnya enggak saya ormas. Nya sampai hari ini gitu kan, ormas wa nya amun ormas kumaha cat teh. Emang naon sana ormas? Kan? Itu LSM jalanan kumaha eta tanggapanna. Nah, karena memang pesantren mulai berkembang alhamdulillah gitunya, Allah amanahkan santri. Terus karena kita yang punya kelompok-kelompok perintis teh tidak punya SDM. Betul. Baik dalam bidang kurikulum, ya, pendidikan dan sebagainya, pengolahan santri, masalah guru, masalah kesantrian, akhirnya kita mulai tracking, neangan nu siap, sama-sama berjuang. Alhamdulillah, kami sepakat bahwa para perintis tidak terlibat dalam mengajar. Gitu, kumaha ge, hitung amankan diri. Seiring berkembangnya waktu, karena hari ini nuker tren teh tahfidz. Betul. Nah, karena memang itu salah satu ilmu yang harus kita dalami lah dan sebagainya. Alhamdulillah 2020 ditambahkan lagi program. Ada program tahfidz. Kita tidak memaksa, karena kalau untuk menjadi santri tahfidz itu ada masa karantina selama 6 bulan. Jadi bisa masuk kategori penghafal Al-Quran, namun geus lulus, segala macam malah, gitu kan. Jadi itu langsung budak, itu langsung ngalar Quran, bukan diajarkan dulu ilmu Al-Qurannya, tajwid, tahsin dan sebagainya, mau huruf. Ini lulus baru, alhamdulillah, ada beberapa santri sudah lulus dan sudah mengikuti program tahfidz. Nah, jadi hari ini mau bodas teh ya patut dijelaskan bahwa selain daripada kental dengan kegiatan program-program Padepokan, karena memang itu adalah awal mula bernama mau bodas teh memang Padepokan sampai hari ini kan seperti itu. Jadi alhamdulillah ya ayeuna mah mau bodas teh garapan teh gitu jadi bertambah. Nah, jadi bertambah dari mulai ayeuna kegiatan program anu di Padepokan masih itu bisa dileungitkeun. Da aya sekelompok orang anu memang can apal di eta teh geus pasantren. Datang dengan kebutuhan material Padepokan. Aya nu datang deui masalah masantren. Itu kan aya nu datang masalah tahfidz dan lain sebagainya. Dan di pesantren memberasnya aya santri itu aya 3 macam. Aya santri kalong, sarua. Aya santri mukim, aya santri tirakat di bedana. Ari santri kalong mah nya seperti halna anu mereka rutinan tapi pulang teu mondok lah. Teu mondok. Ari santri mukim mah memang santri umum, termasuk tahfidz santri mukim. Aya santri tirakat tambahna teh. Aya santri tirakat teh kumaha? Jadi aya santri tirakat mah abdi khusus membuat sebuah kurikulum bagi kaum muhajirin. Eta definisi tirakatnya kumaha tadi ini? Jadi memang amalannya istimewa. Lebih lah dari amalan santri biasa. Keur tirakat mah karena memang programnya program penembusan dosa. Jadi korelasina bahwa nungaran tobat teh lain eureun maksiat, tapi mengubah maksiat menjadi taat. Karena tidak ada yang menjamin bahwa kesalahan orang teh walau diampura. Maka carana kita membuat sebuah treatment, lamun hayang yakin orang salamet jeung hayang menang ridho Allah, lamun baheula nyesatkeun jalma ayeuna ngelingkeun jalma gitu. Lamun baheula majeg ayeuna sedekah. Jadi lain sebatas eureun majeg. Maka santri-santri tirakat rata-rata latar belakangnya penjahat. Kemudian didinya dikasih wawasan, dikasih edukasi
dikasih pemahaman sederhana, lamun hayang bener manjang jadi lain sebatas eureun salah. Ya kan, tapi harus memiliki amal istimewa. Jadi lamun batur sholawat 10 kali 50.000. Ya paham. Nah, ketika itu salah satu program Santri Tirakat. Jadi Santri Tirakat itu aya grup WhatsApp-na karena memang aya anu teu bisa melakukan aktivitas di padepokan. Tapi kita pantau ada kriteria syarat dan sebagainya. Ya termasuk amalnya ditambah. Kayak macam lamun Santri Tirakat anu tara puasa Senin Kemis, anu geus biasa Senin Kemis jadi puasa Daud, ditingkat terus. Lamun amal-amal sunnah biasanya lamun tara duha jadi duha, anu osok ditambah rakaatna gitulah. Termasuk aya gerakan-gerakan sedekah. Temun dina peran di Maung Bodas itu karakter uak kan melekat gitu. Apakah memang ku uak segala? Itu beda antara pintar dengan cerdas. Lamun pintar bidang-bidang tertentu artinya memiliki skill, kemampuan. Nah, itu banyak cerdas bukan berarti memiliki kemampuan lebih. Dan itu definisi orang. Karena memang ketika ada sebuah program sebetulnya ari uamah ngan sebatas dengan SDM. Mempekerjakan kemudian memberdayakan itu kan. Jadi dari segala program dan programnya batur. Jadi lamun yayasan tema selayaknya yayasan yang lain. Gitu. Jadi ada sebetulnya mah status UAT lain naon dengan sebatas ketua yayasan nu di SK-an ku pembina gitu. Cuman memang ide-ide gagasan yang meureun tirakat-tirakat na waktu rek yayasan teh henteu sembarangan gitu kan. Melalui berbagai tahapan dan di situ uang milu ngaritis lah gitu intinya mah. Dan jeuh sorangan deh. Karena anu unik we, urang ek nanya terkait waano aya istilah wa maung. Itu ek nanya. Ari uak teh uak maung teh uak teh maung atau dan uana maung teh kudu dijawab. Lamun uak mun uak teh maung nya atawa uakna maung gitu. Uakna maung teh berarti uakna maung teh saha? Iya ya nu unik memeh ngajelaseun ka dieu nya. Urang kudu kieu heula pertanyaan teh. Ti iraha eta jadi uak. Jeung saha nu ngamimitian mere nelah jadi uak. Gitu. Nah, ieu aya sebuah riwayat sebetulna mah. Uak teh abdi we nya heula abdi itu. Boga babaturan, layeut pisan. Eta mah menisok jika gula jeung peueut babaturan teh, gitu kan. Tapi can kawin-kawin nepi ka eta budak teh, deukeut pisan. Nepikeun ke geus alabatan asa jeung baraya gitu, si budak eta teh. Sehingga ngarasa chemistry jeung budak eta teh. Nah, tiba-tiba setelah lama bersahabat, karena memang sok kadang-kadang sok aya teu gitu, sok inget ke manehna. Hiji waktu nyaritakeun tentang tanggal lahir, poe lahir itu kan, umur itu nama. Ternyata urang jeung jalma eta teh saumur, sabulan, satanggal, sawaktu lahir teh. Pas diriungkeun ditanya jeung kolo teh urang teh lahir teh poe naon, sebenarnya wayah naon. Ternyata budak eta teh lahir teh saborojol teh sawaktu gitu. Sawaktu poe Ahad tes maghrib tanggal 7 bulan 7 2016 kahayang eta mah tahun 83 sabab pisan kan tadi nama ngobrol teh aing sia bebel kehed jeung mana teh jeung baturan lah gitu. Akhirnya ketika urang geus aya nya sesuatu nu memang dianggap sarua itu kan nu dua teh mikir akhirnya si urang ayeuna ka maneh kudu ngomong naon. Da asa ka kolot ka si teh asa ka lanceuknya, kadang-kadang asa ka adik, kadang-kadang asa ka musuh gitu. Keur ngamankeun sesebutan, akhirna disepakatilah nyebut uwa. Si itu nu nawarkeun teh mah geus urang nyebut uwa bae cenah. Ai kawan macana babari mentas gitu. Nah, kusabab dengan usia yang sama termasuk lahirna, akhirna urang geus sepakat nyebut uwa ka mana teh. Itu mah ngaranna wadadi, urang mah waano gitu. Geus tidinya jol viral weh mun ayeuna mah bahasa teh mun nya jug-jug tina si eta kan karena si eta sok layeut jeung urang gitu kan
wah itu kan. Tiba-tiba tuh dia narurutan. Gitu narurutan lah geus jadi uwa teh itu mana mimitina asal namanya gitu. Jadi uwa itu. Nah, ngobrol ieu teh ka guru ngaros gitu. Karena memang ari uwa teh naon? Sebetulnya filosofi tentang uwa pada urang teh kieu aya sejarah panjang tentang sesobatan sehingga kalau ngaran uwa. Mudah-mudahan cek guru ingat kenal almarhum. Mudah-mudahan sing jadi uwa anu memang uwa eta teh sebuah singkatan. Singkatan naon? Ruas we gebel. Ai una ulama, wa na warasatul ana anbiya. Didoakeun ku akang. Mudah-mudahan sing jadi uwa anu bener. Ah, tidinya urang inget kuring ka. Cek guru teh mandi. Kan? Ya urang teh mandi weh. Terus dikasih berana amalan. Kadenya sing ingat cek akang. Sing jadi uwa nu bener. Tadinya lah orang disebut hijrah total. Tuh kan. Karena aya sematan bahasa uwa di dinya teh di hartian ku guru mah doa. Jadi sebuah doa keur abdi gitu. Jung. Da ieu mah uwa ngora. Sing jadi cita-cita jeung sing ngawujud. Pokokna mah sing jadi uwa nu bener tah eta nu ka kuping wae. Berarti lamun sing jadi uwa anu bener, sing jadi ulama warasatul anbiya anu bener. Tidinya geus teu purun salah teh, sieun ku salah teh. Eta kehebatan nya doa guru gitulah. Ieu teh kakara dipedari ayeuna. Urang cara ngomong ka sasaha urusan ieu, anu ieu kuno gondrong ieu ku urang jadi kajebak. Karena urang kan teu bisa bohong. Karena ditanya, cuman ketika ditanya uwa maung teh apakah uwa teh maung teh uwana maung, kudu dibuka heula sejarah uwana kumaha heula. Gitu. Soalna ayeuna we lamun aya jaman nyebut akang atawa nyebut naon we lah lain nyebut uwa hate teh teu narima. Lain teu narima teh kieu asa batur teh jaman teh. Tapi lamun nyebut uwa geus we asa jeung bala ditu teh. Loma gitu. Loma urang teh lamun geus nyebut kang oh ieu berarti jamaah anyar. Teu nyahoon ka urang gitu kan. Jadi sok terkadang aya kitu, lain hartina urang hayang diuwakeun. Tapi urang sok mulai sok alus-alus sama karena ketika aya nyebut akang, bapak, urang kudu bisa ngajaga. Karena sia teh pun urang. Beda jeung disebut uwa, mun disebut uwa mah aing minta urut euy, hade kitu. Jadi aya sebuah filtrasi sebetulna mah ketika aya jalma henteu nyebut uwa teh, urang teh bisa lebih hati-hati. Karena si eta jalma can apalin ka urang. Jadi urang ulah sembarangan ke eta jalma itu kan. Dalam menugas nyahuan, nugas nyebut uwa mah berarti paling tidak eta jalma teh nyahuan lah setik-setikeun ka urang. Nah, wa mau jadi mana meureunnya? Karena memang heuh piraku ari eta mah eta we lah jelema mimitina mah meureun ayeuna mah kan usi mudi singkat, aya singkatan meureun teu salah. Bismillah ge jadi basmalah meureunna. Gitu. Karena ari nyebut uwa ano komo lamun panjang jeung gelarna panjang pisan. Jeung gelarna mah da sakola teh anggeus-anggeus sampai ka kiwari gitu kan. Gelar mah geus loba we gitu kan teu payu euy gelar teh. Anggarnya wa mau, wa mau gitu teu kasebut gelar hiji acan. Ku sabab jamak kiwari mah meureun gampang nya nu simpel. Jamak teh. Sehingga ketika awalnya tina komen-komenan teh wa mau kan anu kaki wari nelan wa mau kira termasuk anak orang pisan teh anak orang teh lamun berambek teh kitu sok nyebut wa mau enggak urang teh. Nah jadi ari wa mau mah eta mah teu mengandung filosofinya sebetulna mah hanya nyingkat-nyingkatkeun gitu kan. Udah meureunna aya disebut kabeh piraku mau bodas gitu kan aya disebut ngaran kabeh meureunna piraku da tanggal tah kitu ari mau mah ulahnya memang akun Facebook kan mau bodas jadi wa maung gitu tah gitu jadi lain wana maung lain wana maung lain wa maung mah gitu kan jadi teu sebetulna mah jeung maung urusan jadi jeung maung teh lain dulu lain baraya jeung urusan sebetulna mah eta mah simbol. Nah, eta kan terkait sok aya kadang meureun orang anu memanfaatkan jadi ngebrand maung bodas untuk
untuk sebuah naon istilahnya teh sangkan eueuh ieu lah sangkan jiga LSM lah. Jiga LSM sangkan nu mun mobil disitikeran eta tanggapan gua kumaha. Lamun anu jalma boga pemikiran gitu, baik itu ti jamaah ada meureunan gitu. Itu diperbolehkan tentu gitu. Soalnya kan ada image lain. Sebenarnya kieu nya eta teh meureunna lamun kitu teh bukti kareueus. Hayang nemongkeun. Entak dulu kan pernah populer nyariun topi bala 2 maung gitu kan. Nyariun stiker, aya oge pernah aya baju beredar tulisanna pasien wa maung. Kan haritanya payu pisan itu teh. Jadi anu geus bener ge uing mah pasien cenah. Pasien wa maung, mun pasien aya bala 2 maung gitu kan. Termasuk nyariun stiker eta teh. Jadi sebetulnya ari kita mah kan teu bisa nyaram. Ketika marehna boga kareueus sesuatu nu dianggap aya manfaatna meureun hayang aya minimal teh bahwa uing ge bagian dari tina keluarga wa maung gitu kan, keluarga Mung Bodas gitu kan. Sehingga beredar stiker-stiker. Memang stiker teh kontroversi. Nah, kontroversi karena di satu sisi nu ngaran stiker beredar baik dina kendaraan komodo loba dimanfaatkeun dina kendaraan anu bermasalah. Tuh kan? Ieu nu sok terkadang jadi kurang nyaman. Gitu, aya motor anu sabulahan atau motor kosong disestikeran Mung Bodas sehingga lamun aya naon teh dianggap bahwa ieu teh bisa backup lah. Lain nge-backup beureun bahasana teh bisa mere ieu ya, mere syafaat gitu. Bisa lametkeun lah. Bisa nyalametkeun gitu kan. Itu cek kasar nama seperti itu. Nah, sebetulnya itu nyaman, bahkan dulu pernah urang teh sweeping nyebetan stiker Mung Bodas tuh kan, karena stiker Mung Bodas liar. Urang teu rumasa ngaluarkeun tiba-tiba nempel di mobil-mobil anu memang teu aya hubungannya urang. Jamaah lain, pengurus lain gitu kan. Memang de program di tahun 2018 oge geus dicopotan lah gitu kan. Karena memang nya simpatisan aya anu nyen inisiatif nyariin sorangan tuh kan, sehingga nya ditempelkeun tanpa apal jelona naon, aya nu resep logo, aya oge anu memang ngepen tapi mahena teu bisa berkunjung gitu kan, teu bisa silaturahmi. Tapi selagi memang teu aya madorot mangga kan. Cuma memang resiko ketika aya hal semacam itu identik dengan hal-hal yang seperti itulah. Jadi meureunna disebut mentak lamun aya nu nyebutkeun Mung Bodas sarua eta keneh jeung nu baheula teh wajar. Karena memang dina gaya, dina cara hampir kitu. Begitu. Lamun dina poin 3 rupa tadi sosial, kemanusiaan, keagamaan. Anu prioritas, semua prioritas apa ada yang diunggulkan? Agama. Tapi kan lebih sosial badan. Nah, karena gini, sebetulnya tilu ieu teh organ inti kehidupan manusia. Leungit hiji lain jalma. Contoh kieu. Aya jalma tukang sosial na alus. Peduli ka sesama na alus musian, tapi ibadah kitara berarti kan teu bener teu pincang. Atawa aya jalma kana agamana teh jiga hade. Tapi sosialna eueuh sarua. Da kabeh kemanusiaan ajaran agama eta teh. Maka kunaon pangga disebutkeun nu diunggulkeun agama mungkin karena nu diunggulkeun teh agama sehingga efekna teh karena sosial karena kemanusiaan teh aya jalan. Makana nu dipadatkeun teh justru lain sosial, agama. Berarti agama bakal aya kana sosial. Bakal tersadarkan sehingga hampir setiap hari teu eureun nu kan sosial. Dan memang edukasi tentang sosial di agama. Maka ayeuna teh nu dipadatkeun teh jadwal teh kegiatan pengajian. Kawal ulama, aya ulama pengawasan ngabring. Tah eta aya hal anu unik. Jadi sok katingali uat teh ayeuna teh ceramah gitu. Eta erek kabeh kuwa gitu, di jalan kuwa, ceramah kuwa, eta kumaha urusanna? Ieu urusanna saingan jeung urang gitu. Jadi kieu kareta dia. Ari jalma teh tara anggeus salajona eta teh. Tara anggeus salajona lamun nempo wa keur nyekel emit nya, gegerewekan itu kan. Teu anggeus nongtonna. Padahal setiap uwa datang kanu ngondang paling sebatas hiji silaturahmi. Kaduana mengenalkan dirinya, ngahormat kanu ngondang, katilunan nerangkeun
tentang mengbodas biasana eta teh lamun beres mah pasti setiap aya dina acara panggung gitu pasti mawa ustad mau balik minimal hiji maksimal 3 4 sok mawa eta teh ngahargaan kana ngundang hungkul lah tapi eta tadi teh ya jama mungkin aya nu geus nganggap urang bener padahal urang mah can ngarasa itu kan tapi kan tetap kudu dihargaan karena ari nu ngundang mas sunat datang mah kan wajib paling tidak urang silaturahmi gitu. Jadi tetap aya kapasitas tertentu anu urang ngaragap. Kan bisa jadi nya ayeuna kan klarifikasi lah. Ya. Lain klarifikasi ngajelaskeun lah. Itu sagala pisan gitu. Hebatnya. Jadi bisaan gitu. Tidak digarap gitu. Kada mah jeroana mah teh dengan seueur gerak gila tuh. Termasuk di pesantren aya nu khusus ngelola pesantren. Aya, karena di Maung Bodas abdi pribadinya walaupun judul nama nu ngarintis nyieun pesantren pondok tahfidz gitu kan teu ngajar semenit-menit acan kebayang tuh lamun sadi diajar ku urang pejet gitu ya urang yang mikir teh gitu badak lamun urang keur ngaji nya keur ngobrol manakan Maung Bodas tenang Bu gitu kan pesantren di urang lain gratis tapi free gitu kan bebas bayar heug teu kajeun menta heug gitu kan ya masalah jeung ulah hariwang ulah sieun anak ibu bancunur gitu kan da urang teu milu ngajar gitu nah artinya karena memang urang teu bisa menolaknya bisi eta teh jalan Allah mikarido kana hirup urang ibadah narima wasilah diterima sama urang. Jadi ketika ada sesuatu nu datang ke hareupeun urang tuh bisa nolak gitu kan. Namun aya nu di urang eueuh urang neangan we lah kana sejen. Aya nu hayang masantren, urang teu bisa ngajar neangan nu ngajar. Aya nu gelo datang, urang teu bisa nambaan ngadatangkeun tukang nambaan gitu. Sebetulna mah gitu. Ngan di publik meureunang kanileuna seakan-akan juga segala ku urang. Kita pemedina sosial kan nya seperti santunan kan biasa terus rehab ya bedah rumah. Itu aya konsep tertentu apa memang target kumaha? Ya, jadi Maung Bodas sok aya program penyisiran. Jadi program kan namun misalkan aya nu sering melihat gitu kan update di media sosial, kadang ku sok dipostingkeun bikin program penyisiran. Pokoknya di mana we anggota Maung Bodas atau aya Maung Bodas, saya minta sisir ke tiap daerah, data yatim, duafa termasuk lansia kena janda mah ulah teman gitu mah janda nu ngarora mah eta mah rahasia gitu teu data kewe disampulkeun langsung termasuk rumah yang layak huni kemudian laporkan gitu kan nanti kita cari solusi kumaha cara urang ngabantuan kadinya. Nah di mana eta anggaran di kita itu sudah terbiasa ketika aya kebutuhan teh di list nah nu dibutuhkeun berebet kan kemudian didagangkeun mereka jamaah. Judulna kita tidak pernah bahasa minta bantuan mun aya pangabutuh bedah rumah santunan naon itu kan tapi bahasana berbagi kebahagiaan dan memberikan kesempatan. Ini ada umat yang butuh pertolongan datanglah gitu kan ya ti abis sakit selesai gitu kan. Termasuknya bedah rumah mau dihitung nanti mulai memberes berdiri jigana nya lumayan seueur lah tanpa kita kudu buntang panting mentaan ke batur tapi urang ti urang heula. Jadi mun aya misalkan oh iya aya rumah teu layak huni penghunina sekian orang urang rehab itu naon dibutuhkeun berebet ditulis RAB kemudian dilelang kita ngaracung wa GRC ti abdi wa keun abdi semen wa abdi paku wa itu dilelang. Eta naon rehab teh fasilitas nu di Padepokan itu rutin gitu. Aya berarti aya pasien. Rehabilitasi. Jadi aya rawat inap. Karena Karena sok katingali kan aya nu di dinas sosial pun ditampil dibikin gitu. Nah gitulah. Jadi nu kadang-kadang Satpol PP newak nu burung diantarkeun ka urang dinas sosial misalkan teh aya orang-orang anu dalam tanda kutip dalam pengawasan dinas sosial diantarkeun. Kita kapasitas ayeuna masih menerima apa memang masih. Jadi upami ayeuna misalkan tempat tos teh aya
tiba-tiba aya nu daftar ingin menghuni lahnya Ya. atau mau rawat inap ataupun rawat jalan, biasanya kita eh, memulangkan yang sudah pulih. Memulangkan sudah pulih. Ayeuna eta mun tadi kan dina ADART atau napi dina anu ya kan boleh membuka cabang baik di dalam maupun di luar. Jumlah total ayeuna anu 2019-2020 itu DPP Yayasan Maung Bodas mengeluarkan SK itu sudah ke 11 provinsi. Ya, termasuk salah satu yang luar negeri itu karena kita ada ikhwan yang kita kuliahkan ya, sekolahkan di Mesir, di Turki. Salah satunya memang ada yang membuka cabang luar negeri. Ya. Tapi konteksnya bukan cabang seperti Nudi Urang gitu kan, untuk koordinasi. Jadi biar nanti ketika mereka ada markas di situ menduplikasi lah kegiatan-kegiatan Maung Bodas seperti naon gitu kan, sehingga barudak anu ku Maung Bodas di sakolahkeun ka luar negeri teh nu berdasar ku urang di ongkosan teh melakukan kegiatan-kegiatan yang sama. Ngawadahan lah. Ngawadahan, termasuk ayeuna kan mun aya mahasiswa Indonesia itu kan, seperti kemarin ada kejadian aya mahasiswa anu di Turki padahal mah bukan jamaah kita, bukan orang kita, sakit. Bukan akhirnya si Ikhwan orang di itu teh ngasih kabar kita, memberitahukan bahwa aya mahasiswa Indo ternyata sakit, membutuhkan biaya, kita bantu ke sana gitu. Dipola seperti itu. Memang untuk beberapa negara oke aya anu memang aya link untuk koordinasi supaya hirup produknya bisa manfaat. Tapi pas kamu bes kamari nya mubes ka 5 nya kamari teh karena mau 5 tahun, akhirnya yang provinsi lain ayeuna mah dibekukan. Kita hanya fokus di 4 provinsi ayeuna mah. Walaupun 4 provinsi eta teh memang kegiatan Maung Bodas teh henteu semuana bergerak lah di tiap kabupaten. Cuma paling tidak ada perwakilan di 4 provinsi. Nu kahiji provinsi DKI Jakarta, provinsi Banten, Jabar, Jateng. Jadi hanya diopat nama sesuai dengan kapasitasnya ruang gerak itu supaya terjauh teuing. Eta nu uniknya juga gagasan-gagasan anu ayeuna nuju dilakukan kan pondok tirakat. Pondok tirakat itu kan tadi lamun ka konsep nu awal tirakat mah kan okelah biasa dikatakan penebus dosa. Tapi dalam postingan lebih karena ada jamaah yang ikut kegiatan. Eta kumaha konsep pondok tirakat? Ya itu jadi heulanya urang ngeremet sejarahna heula. Jadi pondok tirakat itu sebuah program anu dirancang dengan salah satu guru asal Madura, ajarna cuma di Jogja. Jadi ya beliau itu salah seorang guru almarhumlah berdiskusi tentang bagaimana mengantisipasi dengan kondisi yang memang di akhir zaman ini alam sudah dianggap rusak, lah udah rusak bukan dianggap, ulama-ulama sudah banyak yang diambil. Lalu kita mau bagaimana agar tidak menjadi sampah? Karena khawatir kita itu ketika Allah selamatkan barang-barang berharga, orang berharga, sisanya dianggap yang tidak berguna lah katakan, gitu. Dianggap barang bekas, dianggap sesuatu yang tidak manfaatnya kurang lah gitu kan, sehingga dibiarkan terbakar, sehingga dilakukan sebuah diskusi. Kita mengambil bagian karena tidak semua yang tidak diselamatkan itu artinya lain berarti anu hirup gak masalah, lain berarti anu maut ogenan gitu kan, jama benar kan seperti gitu. Cuma paling tidak orang amankan diri. Ketika ulama-ulama banyak yang wafat, kita harus punya kekhawatiran. Ayolah, karena ini sebuah ajaran agama oge yang disebut ujlah gitu kan, orang seperti itulah melakukan tirakat-tirakat tertentu untuk keseimbangan alam. Jadi ulah kabeh rame di kota cenah gitulah. Rame di kota. Jadi orang ulah eleh ku salas panci cenah gitu. Orang langsung berkunjung, temui umat, kemudian bikin kemanfaatan, bantuan para dai-dai nu aya di pelosok. Cuman
da ieu teh jalma-jalma anu jara di penjahat teh cenakan gitu awalna mun cek bahasa Sunda mah. Sebetulnya mereka itu punya skill, punya keberanian yang tinggi itu kan, dia siap menanggung risiko. Sebetulnya itu ada potensi. Coba dekati mereka. Karena ketika di dalam kejahatan saja dia berani dan totalitas itu kan, coba geserkan, mudah-mudahan ada hidayah. Jadi usahakan kalau bisa mah cenah para penghuni pondok tirakat teh orang-orang yang memang latar belakang teh seperti begitu. Kemudian kita edukasi supaya engke lupa tarik cenah gitu kan. Emangnya dina salah hewani itu udah bener. Karena fitrah manusia mah kan kabeh cenah alus. Nah dirancang. Nah, dan memang sayangnya ketika kami dengan beliau almarhum sedang merancang kurikulum belum selesai. Anu ayeuna sedang dijalankan termasuk ayeuna mengumpulkan umatnya ngobrol gitu kan, termasuk kayak program tahun baik itu kan. Itu salah satu program yang dirumuskan dengan beliau almarhum. Nah, kenapa di pondok tirakat yang identik lamun tirakat tamu menyepi gitu nya berhalwat. Kenapa banyak jamaah? Itu karena gini. Ketika dibangun pondok tirakat di mana wae, kita tidak pernah merasa bahwa kita tehnya pondok tirakat Pamungbadas tidak pernah merasa menanam, tidak pernah merasa komode ayeuna urang merasa punya jasa lah artinya. Tapi paling tidak kehadiran kita teh di dinya teh minimal. Lamun nyebor meureun mawa sakecelak, lamun ngagemuk meureun mawa sacanggem gitu kan. Ada sebuah amanah bahwa tugas orang teh bukan menyingkirkan yang ada ataupun menutup akses untuk yang mau masuk gitu. Karena ustad-ustad setempat di wilayah tersebut teh sanad aya nabi sana mungbodas ada eta geus aya boga jasa ti heula gitu. Makanya aya salah satu syarat untuk berdirinya pondok tirakat Pamungbadas teh nu kahiji wajib bersilaturahmi dengan para pejuang agama, termasuk wajib ziarah ke makom-makom para pendakwah ya ilmu agama kadinya, dan bersilaturahmi dengan turunan almarhum. Karena moal mungkin aya mongbodas di dinya lamun eueuh nu teu lah gitu. Rek naon urang mongbodas teh? Rek berjuang. Dina naon? Dina agama wayahna. Silaturahmian barengan sok bebarengan jeung tokoh-tokoh agama anu keur berjuang. Kemudian ulah poho hargai, hormati, doakan dan sambung silaturahmi dengan almarhum para pejuang. Nah, berangkat tidinya akhirnya karena si ustadz boga umat, boga jamaah, bersilaturahmi lah dengan kita. Akhirnya aya sebuah tambahan program bahwa mereka masyarakat minta jadwal untuk bisa ikut selain mendukung teh hayanglah milu ngaji di pondok tirakat. Akhirnya dibuatlah jadwal setiap pondok tirakat wajib aya kajian ibu-ibu siang hari bapak malam. Tetapi ada yang unik di pondok tirakat. Jadi ketika satu siang hadir di pengajian itu wajib mendata tetangga yang sakit. Karena yang sakit pasti kita jenguk. Nah, dijenguk, kemudian apa yang dia butuhkan, orang dibantu. Kemudian yang unik di tirakat Pamungbadas itu, setiap habis pengajian dibuka waktu, ya, kesempatan untuk tidak boleh pulang bagi orang yang punya masalah apapun bentuknya ulah kamulang, termasuk punya penyakit. Jadi kita sisakan ada ruangan tertentu untuk menerima konsultasi umat. Kemudian nanti kita urai masalahnya bareng-bareng. Eta nu rame nalin ngajina. Aing ngajina mana rundutan. Begitu bareng ngaji, ternyata alasan rundutan teh ternyata mana teu fokus banyak masalah. Curhat lah. Gitu kan. Nah, eta bedana karena salah satu program pondok tirakat Pamungbadas itu adalah mengurai masalah umat. Jadi orang lebih apal
naon nu terjadi di dusun eta desa eta teh. Karena ku urang dibuka kesempatan untuk silahkan umat bertanya, umat mengeluh gitu kan. Umat curhat. Aya anu diselesaikeun, aya masalah, ternyata iya mah bisa beres ke kepala desa. Datang ke kepala desa. Oh iya mah bisa beres ya, tapi kudu ku Agnia. Datang ke Agnia. Jadi lebih ke corong keur nyampaikeun kana tujuan mau bodas lah. Jadi kan bisa jadi pemikiran teh dengan adanya pondok tirakat itu pondok tirakat sebuah majelis taklim. Jadi lain kadinya berarti. Ya, ya. Lain sebatas kadinya. Bukan. Jadi memang salah satu program pondok tirakat itu mengurai masalah umat. Jadi selain ada amalan-amalan istimewanya si penghuni jeung santri-santri teh gitu kan, salah satunya memang kita diwajibkan untuk mengidentifikasi masalah umat. Kewajiban pertama adalah menyambung silaturahmi dengan tokoh ulama, tokoh agama. Itu wajib murni, termasuk ziarah kepala makom yang para pejuang agama. Itu wajib nomor 1. Yang kedua, mendata, mengidentifikasi masalah umat. Kemudian yang ketiga, eta nu rada hese menguraina. Nya hese teh digeureuy lah. Digeureuy gitu kan, sehingga hal yang wajar ketika di media sosial terlihat geuningan loba we jama padahal di leuweung. Ya bisa dianggap tempat sesat. Nah, itu aya geus aya. Geus aya itu kan. Dan kita tidak kaget. Karena naon? Ketika kita bangun Maung Bodas, saya sudah mengedukasi para pengurus nu dipersiapkan ku Maung Bodas ketika bergerak dalam dunia dakwah. Hiji, pasti difitnah. 2, pasti dicaci maki. Pasti dianggap sesat. Wah, geus kitu nu betan-betan. Kan? Jadi ketika engke dihareup urang keur bergerak, aya anu nyangka kitu, nyangka kieu, lamun maneh masih kenehna menanggapi atau masih keneh artina baper, kan? Nah, artinya berarti mereka bukan orang yang memang memiliki kesiapan lah untuk berjuang bersama. Da cicing di urang, mun geus bejaan kabeh termasuk ieu. Anu rek ngebangun, siap teh ente dipitnah. Berarti keseharian kayak dina pondok tirakat naon atuh? Aya konsep aktivitas kegiatan teh pertanian. Ayeuna ge kan ieu teh karena memang masjid baru akan dibangun bulan depan, ayeuna teh pertanian heula. Macul, popolakan, dan balong gitu kan. Karena kita berusaha kumacarana kita hidup diri sendirinya dan menghidupi teh kudu tina hasil bumi. Tina pepelakan, tina lauk, tina ternak, eta program sasatuna. Jadi ulah menta, udah hidup dirinya hayang dahar, melak. Hayang mere, melak. Ulah ayeuna hayang mere menta deui. Pujian mah kadang-kadang. Nya, jadi karena gini lah, berhenti eta. Lamun ayeuna ukuran kesuksesan manusia ini yang terjadi hari ini. Jadi Jamal Kiwari mah nganggap sukses diri nanti lamun hiji populer. 2 loba nu nyanjung, geus loba nu nyumleungeun, geus loba nu nyanjung muja-muja lah, weh gitu kan. Katilu beungar. Ruksak. Sabet racun jebakan kabeh. Hartina henteu bati eta goreng. Bisa wae nu selaras teu naon-naon. Dipuji teu masalah, nu penting diri urang kan teu merasa kitu. Nah, mantap ari target mong selain gitu. Maka lebih silent. Ya kan? Underground. Jarang kurang tampil di umum kecuali medsos sewaktu-waktu gitu kan. Henteu sok opos lah teu kekuatan. Tapi gerakanna ngeureuyeuh. Tiba-tiba pencenut, nyeun bangunan tirakat di leuweung jarakna hese leumpang ge. Tiba-tiba begitu opening coba jemaah. Dan yang paling dirasakan sebetulnya bukan yang jadi tahdus bin imah urang lain loba jamaah sebetulnya mah, tapi banyak manfaat ketika karena gini prinsip di Maung Bodas itu yang sudah ditanamkan hiji Maung Bodas 1000 manfaat, lain 1000 Maung Bodas hiji manfaat gitu. Eta nu dirobah mindset. Jadi kajin mana hiji ge, yang penting manfaat loba. Hiji ge maung. Terus sebenarnya gitu. Jeung maung bergerak dengan insting, tidak komando. Yeah.
Jadi apa yang disebut dengan insting mau bergerak dengan tidak bergerak dengan komando. Jadi kieu di Mang Bodas mah eta mah langsung kamu diplet. Lamun aya insting ge nya kade. Lamun aya berieun bere. Aya tulungan. Aya pentaeun penta. Aya cabokeun cabok gitu kan. Aya tenggeuleun tenggel. Tapi bahasana tenggeuleun. Lamun lain tenggeuleun ulah. Da bakal cilaka. Sauk kieu abdi pernah neungeul jalma tapi salamet. Kunaon eta tenggeuleun jalmana. Dan usok mentak jadi cilaka mah neungeul lain tenggeuleun. Jalma satenggel-tenggelan kan. Insting ceng ke barudak teh. Sok ulah aya bergeun di penta, itu pasti masalah. Jadi kudu apal filosofi maung, hiji ge maung jeung maung bergerak dengan insting. Jadi maneh mun nyen gawe hade ulah kudu dititah. Gitu. Dalam berasnya. Siap, atur nuhun Pak. Terakhir secara umum lain ke jamaah mau modal sungguh tapi ke umum esensi dakwah wa tah sebagai nya tina khairunas anfa'uhum linnas lah. Kemudian aya guaran lebih dalam nanda kudu aya waktu deui menurutnya secara umum lah pesan-pesan lah untuk kategori zaman ayeuna, situasi ayeuna terutama dina medan dakwah ayeuna kumaha tah. Ya kita sedang mempelajari kenapa dakwah Rasul berhasil. Betul. Di segala zaman. Kenapa dakwah wali berhasil. Kemudian mempelajari tentang 4 karakter sahabat. Kenapa ada Umar, ada Utsman, ada Ali. Dan sosok ini cenderung karakternya bagaimana itu kan. Dan mereka itu adalah sebagai penopang dakwah Rasul. Padahal sahabat Nabi banyak, kenapa yang perempat? Ternyata setelah dilakukan literasi lah, orang baca siro, ternyata Abu Bakar ini orang bijak. Ternyata Utsman ini saudagar, kaya raya. Ternyata ini pintar. Ternyata Umar itu tegas. Oh pantas. Ketika dakwah Rasul berhasil, ternyata ditopang oleh 4 unsur. Ini yang akan saya sampaikan kepada umat dalam versi dakwah hari ini. Kenapa banyak pesantren yang tidak tahan, banyak ulama yang tidak kuat itu kan? Ini kurang penopang. Nah, dalam pesan ini adalah kita Maung Bodas sedang belajar bagaimana mengaplikasikan, mengadopsi pola dakwah Rasul. Dan sudah dibentuk lembaganya. Kalau di Maung Bodas, makanya di Maung Bodas, kenapa bisa bertahan, Tad? Yeah. Dan ini saya minta kalau memang ini ada manfaatnya, silahkan nanti diadopsi. Betul. Dengan nama yang berbeda gitu. Kita berkaca dari keberhasilan dakwah Rasul. Karena dakwah Rasul ini tidak ada batasan. Jadi bisa diikuti kapanpun di masa apapun. Itu pada zaman Nabi, pada zaman Nabi tidak. Itu sampai akhir zaman, sampai kiamat. Karena sunnah itu tidak ada batasan. Nah, alasan kenapa Maung Bodas bisa ya katakan bertahan, bahkan ada progres, gitu kan, bisa tidak pernah ada benturan dengan siapapun itu kan. Kemudian setiap masalah ditemukan solusi. Nah, kita mencoba mengadopsi pola Rasulullah. Kita Maung Bodas ini membuat 4 divisi. Ada divisi Abu Bakar, divisi Umar, divisi Ali. Di Maung Bodas itu ada divisi Ali bin Abi Thalib. Karena beliau ini adalah orang cerdas, orang pintar, dan sebagai pentingnya ilmu. Kalau di Maung Bodas disebut istilahnya pusaka mas, paguyuban ulama sarjana kasepuhan mahasiswa. Jadi kalau ada apa-apa kita tanya ke situ. Ayah termasuk dukun di situ gabung. Bidang. Karena ayah masalah anu teu bisa selesai ku uing di rukiah. Wah, bagian abdi eta mah. Ieu mah junik jarian. Ieu mah santet. Keun ku saya. Di rukiah teh ada itu jalma. Makanya inspirasi karena wawas ilmu itu luas, ayeuna mah geus tobat dukun lagi geus cager. Maka kita kumpulkan di pusaka mas itu divisinya Ali bin Abi Thalib, paguyuban ulama sarjana kasepuhan mahasiswa Maung Bodas mas nate. Kita berkumpul ada kajiannya tadi.
kajian, ada mahasiswa, ulama, lain sebagainya untuk merumuskan masalah ataupun dalam basuh masail. Ada itu karena orang jama barodo ya kudu boga guru sing loba. Muka dua aya divisi Utsman bin Affan. Karena beliau saudagar penopang dakwah Rasul dalam sejarah, maka kita bikin Hammas. Hammas itu singkatan dari Himpunan Muktasibin Muslim Monggodas. Jadi ada kajian malam Senin khusus para pengusaha. Dan itulah yang menopang perjuangan di antara namun orang butuh naon teh ka eta teh ngahandle gitu lah. Harus pengusaha-pengusaha, tapi kita belum meluas sebetulnya hanya pengusaha yang ruang lingkup kita, dan kita sediakan edukasi buat mereka karena ketika kajian malam Senin kita pasti datangkan narasumber para pengusaha itu kan. Termasuk kita pernah mendatangkan orang Bajnas itu kan, mendatangkan pengusaha ekspor impor sehingga terbuka peluang banyak. Itu divisi Utsman bin Affan, itu khusus kelompok para pengusaha yang memang menopang perjuangan Monggodas, ya itu nanti bisa diadopsi oleh yang lain. Yang ketiga ada divisi Umar bin Khattab. Umar bin Khattab itu namanya Pahatmas, pembina, pengawas, penasehat. Nah itulah orang nu di atas orang kabeh. Jadi lamun aya naon-naon teh nang heula kadinya bijak tuh. Bijak. Salah satunya siapa? Orang tua. Lanjut guru, jadinya cicingna, tidak tapi naros sana teh kadinya heula, jadi teu nyalira. Itu ku abi di labelana Pahatmas. Jadi beliau ini dikasih branding divisi Abu Bakar As-Siddiq. Nah yang keempat Panjimas, divisi Umar bin Khattab, pasukan jihad. Pasukan jihad Monggodas yang salah satu tugasnya hari ini mah itu yang kawal ulama kemana-kemana itu, mereka dilatih. Panjimas itu divisi Umar bin Khattab, pasukan jihad Monggodas. Nah ini sebagai pesan dakwah untuk agar dakwah kita kuat lah, agar kita kuat. Dan kita ini belum bicara tentang wali karena langsunglah ke induk, langsung ke Rasulullah. Nah di Monggodas itu yang ingin saya bagikan, dan ini baru saya ceritakan di sini, banyak yang saya ceritakan karena jebakan sebetulnya mas, sehingga ada banyak anu dicaritakeun dina peuting ayeuna itu kan. Dan alhamdulillah mudah-mudahan jadi wasilah. Terus ketika engke aya manfaat, ada yang meniru, mudah-mudahan jadi pahala jariah. Amin amin. Itu. Karena Mang Abdi melihat, oh iya kuat, iya bijak, tapi duit, ribet deh, ribet. Duit boga, ilmu loba nya. Beungar tapi letoy. Tim serbuna gitu kan. Nah, itu akan melemahkan dakwah. Makanya dalam situasi dakwah hari ini sudah di akhir zaman, tentu kita harus tidak bisa lagi melakukan cara-cara yang dulu lah katakan. Jadi harus disesuaikan dengan keadaan. Nah, maka salah satu pengaman karena karena 4 divisi ini kita bersandar ke Rasulullah langsung. Karena Rasul melakukan hal yang sama, ada 4 sahabat yang betul-betul memang menopang perjuangan. Takut orang teh diturutan. Dan alhamdulillah. Jadi mun aya naon-naon teh jeung kusia gelutan, aya bagian gelutna. Wayahna eta nu rek gelut danaan. Gitu. Mun gelut teh amah itu kan, arti gelut di sini kan banyak lamakna gitu kan. Termasuk heula ulah ka gelut tanyakeun heula. Bener teh ieu teh tanyakeun ka ditu. Terus tanyakeun lah kanu bijak. Ka pembina. Nah, kebanyakan ayeuna teh saat jadi melemahna dakwah itu keunlah ulah ngobrolkeun masalah perbedaan pendapat ya dieu mah karena kurangnya ditopang oleh 4 unsur ini. Nah, mudah-mudahan di luaran sana ada yang mendengarkan, ikut menyimak, terus juga nanti kalau bila perlu nanti bertabayun. Siap. Biar lebih tahu kumaha carana itu kan. Dan istilah nama-nama yang tadi tidak berarti ketika ingin melakukan yang sama dengan nama yang sama. Itu hanya di kami saja. Bisa langsung lamun ayeuna pesantren matlab. Pondok matlab di dia langsung bae divisi Umar, divisi Utsman. Karena mereka harus terkoordinir. Ulah sampai ke kan gelut si eta, nu nyumbang si eta itu kan. Nanya ke si eta deui itu kan. Capek atuh. Gitu. Nah, itu mudah-mudahan saya berharap inovasi-inovasi yang saya temukan, yang saya rancang, saya rintis
bisa diikuti. Karena karena saya saja bukan orang ahli ilmu, bukan orang baik. Ketika kita bersanad ke Rasulullah, ada sesuatu manfaat yang bisa dirasakan oleh umat. Ya mungkin seperti itu Tad. Lebih kurangnya mohon maaf, dan apabila ada yang salah, ada yang keliru, ataupun ada bahasa yang tidak sesuai dengan kenyataannya, itu semata-mata kehilapan abdi gitu. Siap. Hatur nuhun wa ano oge reng-rengan ti Monggodas. Silaturahmi sanenkanan oge naon nu didugikeun. Insyaallah jadi sebuah kebaikan mudah-mudahan. Naon janten ilmu sing janten jariah. Katanya ieu teh kegiatan ngorong wa. Ngobrol jeung nu ngorong. Jeung nu gondrong. Ngorong. Ngobrol jeung nu gondrong karena sami-sami gondrong lah. Mudah-mudahan manfaat. Amin. Mudah-mudahan manfaat. Ieu waktos tos janari pisan. Sakitu anu kapiatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.